Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra kaum dangu dongeng Sunda Cing Adnan. Alhamdulillah kiwari tiasa tepang dangu dehnya para mitra dina gelaran dongeng Sunda anu baris ngalajengkeun cumarios kelong wewe dina seri kaopat. Pamugi para mitra sadayana sing aya dina kawilujengan. Amin ya Allah ya robbal alamin. Langkung tipayun para mitra simkuring nyuhunkeun pangapunten tina samudayaning kalepatan boh bilina aya kasamian dina nami tempat gelar sareng sajabina mumawi ieu mangan saukur rekat carios anu diserat ku simkuring etang-etang kangge hiburan sarerea nya supados tong nyangkolong kana waktos mangga dikawitan wae urang maoskeun kalajenganana carios kelong wewe dina seri kaopat. Mangga karumpul sadayana dulur batur para saderek wilujeng ngadangukeun ieu Para mitra kaum dangu Mang Tatang nu teu sangaja manggihan sumur hatena bunga dupi palakiah teh diijabah. Eta sumur katutup ramat lancah. Gedena liang sumur ukur sagede gorong-gorong. Ramat lancah ge kuat nutupan dugi teu katingal ayana cai di eta sumur. Nganuhunkeun ka Gusti Nu Maha Suci. Dupi bari rumanggieung teu sangaja geuning sumur teh kapendak. Kasep antosan Bapak kedap deui Bapa nepungan anjeun. Pamugi anjeun teh aya dina kasalametan, dupi Bapa sareng emak palaenggal riung mungpulung sabihari deui Kasep. Kocap Mang Tatang bari kagagas ka Mang Sabihari. Riung mungpulung dina tepas bari ocon guyon sasarengan. Mang Tatang lajeng ngahunjar, sakadar minge tina rasa leuleus dume salatri. Lajeng ngarampa pananganana kana pesak dicandakna roko jeung delan anu geus meunang nyepan oge aduy. Disundutna eta roko ku paneker, lajeng diseuseup. Oge delan teh ditutulkeun kana ruhak ududna. Slenget ambeuna delan nu kabawa kebul. Sakali dua kali digawean kitu ku Mang Tatang para mitra. Mang Tatang lajeng campegok dumeh keteg jantungna asa ratug sabab gelap saleser ting jalegur. Dupi jagat ge karasa inggeng ibarat aya lini saliwat. Palamarta sapajodogan kadangu saheng ti jero sumur. Anjeunna nu teu sampe wara dina harita lajeng noong ka eta sumur. Cai teh ngadadak leungit. Nu aya janten rohang anu nangkorek. Nyaeta sapertos rohang atanapi goa anu aya di jero taneuh. Hawana ngelekeb dugi ka luhur. Bari irut pangirutan ninggal ka eta rohang nangkorek, Mang Tatang bade turun asup ka eta sumur. Moal nyalahan geus lain pikir salar saliwat deui ieu mah. Mungguh pituduh ti Bah Armadi palamarta nyata ieu teh. Ayaku aneh satadina cai ngadadak leungit malah katempo rohangan nangkorek. Najan geuman moal rempan pikeun turun kadinya.
sama mena pikeun kuring ayeuna mah bade turun ge dupi moal mikir ti kelebek sabab eueuh caina ayeuna mah. Dupi meuntas mah kumaha engke we, nu penting geus diasa nempungan murang kali heula. Senteuna ari jeung kuring mah murang kali dina naonkeun teh siap ngetohkeun umur we bade palugon ngayonan musuh demi putra. Kasep, antosan bapa kasep. Kocap Mang Tatang bari turun ka eta sumur. Singetna carios para mitra. Harita di jero goa teh ngadadak ingeung deui. Siga aya lini ngan rada lami teu cara tadi waktos di luhur. Mang Tatang maksa leumpang bari rumanggieung dumeh lini can eureun keneh. Nyak serak eta tempat bari ngageroan ka putrana. Dadang, di mana kasep? Ieu bapa datang pikeun nganter Dadang wangsul ka rompok. Jang, Dadang, di mana Ujang? Bira Ujang tembalan sora bapa Jang. Kocap Mang Tatang dugo gorowokan dugi sorana gema. Teu lami lini ge eureun. Awakna pinuh ku kesang, dume hawana banget ngelekep. Rasa geuneuk meleuk-meuk dina manahna kakelong wewe janten ngagidir. Bari ngagidig mamawa sundung Mang Tatang teh dugi ka hiji rohangan. Teu jauh tidinya kadangu sora budak keur ngarengek. Rengekna harita nu teu sanes mangrupi sora cep Dadang murang kalihna Mang Tatang anu nuju di pilarina. Mang Tatang ngarenjak bari curinghak dupi ngadangu sora murang kalihna nu wuwuh yakin teu jauh ti anjeunna. Dadang, di mana kasep? Ieu bapa Jang, geura pasian totonden di mana Ujang ayana. Supados bapa tiasa nempungan Ujang. Kocapna Mang Tatang bari teras nyusuran jalan dina eta goa. Ditambi kaayaan nu meredong bari ringhul ku babatuan. Mang Tatang ge sakali-kali mah ogolencengan dupi ti kosewad ka handap lantaran batu cadas nu ditincakna lesang. Daya sayuta rasa sieun dina tekadna bade teras disuksruk murang kalihna dugi kapanggih para mitra. Nya teu lami Mang Tatang dugi dina hiji rohang nu kasorot ku cahya wulan. Peda harita dina eta goa aya liang sakeupelan nu bisa tembus ku cahya ti langitan. Mang Tatang leumpang kurang rang-rongrong nyaeta leumpang ka eta rohangan. Itu geuning aya cahya ti langitan anu nyorot. Panginten mun kadinya sugan aya kila-kila tuang putra teh enggal kapanggih. Ngan rada heureut ieu teh bade lebetna. Kumaha oge carana kuring kedah tiasa lebet kadinya. Palai terang, ieu goa sakumajrona dijugjugan. Dupi ti tata di kuring leumpangan, ngelehan leumpangna jarak 100 meter ieu teh. Dadang, kasep antosan, kasep. Bapa bade kadinya Jang. Teras ceurik Jang, supados bapa tiasa terang dupi di mana Ujang teh disumputkeun ku wewe gombel. Atanapi ku kelong wewe, dasar dedemit balik gesan di leuweungan kudu jail wae ka bangsa manusia. Kocapna Mang Tatang nu palamarta geus yanten geuneuk meleuk-meuk ka kelong wewe nu geus jail mawa murang kalihna. Teu lami loba sato kelong kekeleperan bari ngarongrong. Nanging Mang Tatang teu burangan, malah ngahaja dikelun bangsa dedemit pikeun nyang hareupan manehna. Alah eta malah satu kelong nu ting leperan lain teh kelong wewena sakalian. Hei dedemit, geura ngawujud maneh di hareup kula. Yeuh kula Tatang ramana murang kalih nu geus ku maneh dirawu. Mun maneh teu merekeun totonden di mana murang kalih kula yana, ieu tempat bakal dihancurkeun satemena ku kula kalawan kelun kadulur batur kula ti bangsa manusia. Teu lami kadangu deui sora budak anu ngarengek nu kadiekeunana beuki deukeut di danguna. Mang Tatang sanajan heureut eta lolongkrang dipaksakeunana dugi tiasa lebet. Munggu di jero eta tempat teu aya sasaha para mitra. Nanging teu lami ngadangu sora awewe nu munggara naros. Digambarkeun kirang langkung sora antawis Yusua nu sapantaran jeung Mang Tatang nyaeta antawis 30 atanapi 31 taun Yusuana.
Dupi saha di luhur manusia tanapi sanes. Kocapna eta awewe naros ka Mang Tatang dumeh terang aya jalmi dina eta rohang. Bining si gaya sora awewe nu naroskeun kadongkapan kula ieu teh. Sim kuring Tatang ti bangsa manusia. Dupi kuring dongkap ka dieu bade mantun putra kula anu tos dirawuh ku bangsa maneh. Sok geura wujud maneh di hareupeun kula. Mangga gulung jeung kula dugi kalestari keur kula. Dumeh kula geus sayogi bade ngetohkeun umur pikeun nyalametkeun putra kaula. Walerna Mang Tatang bari renghakna lir kasatria nu geus taki-taki bade ngayonan musuh. Teu lami si awewe ngawaler deui para mitra. Duh bagja teuing aya manusia nu bade nyalametkeun kami ti dieu nu geus kakurung ku dedemi ti bangsa kelong wewe. Tulungan kami, dupi kami teh palai kaluar ti ieu tempat. Walerna eta awewe dupi eling nu nembalan teh ngageurih ka anjeunna. Mang Tatang wuwuh yakin nu ngageurih ka anjeunna bisa nuduhkeun di mana kiwari murang kalihna aya. Dupi salira ti bangsa naon? Geuning ngageurih ka kula. Di dunia ukur aya 3 bangsa. Bangsa manusia nu katempo ku cara lahir nyaeta teu bisa keur kaluar mun kakurung. Dume lahirna teu dicipta tina seuneu jeung cahya. Kadua bangsa sato ukur Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam nu tiasa ngadangu jeung gudam catur jeung manehna. Katilu bangsa halus kalebet malaikat jeung sabangsana nu kacipta salian ti katerangan 2 ti bangsa tadi. Teka tempo hartosna ku cara lahir dume hijabna geus lain jeung manusia. Salira ti bangsa naon? Kocap Mang Tatang naros malar teu kabobodo. Sieun cara dedemit nu keur nyililipuri pikeun ngakalan ka manehna. Pohara ngawiwaha dupi naon anu ditinggal jeung didanguna. Kuring teh Laraswati ti bangsa manusia anu geus lami kakurung di ieu tempat. Dirawuhna mangsa leutik dugi kiwari can keneh tiasa mulang. Dupi kiwari sim kuring kaparengan rencang nu sami sanasib sareng kuring. Hiji murang kalih pameget saurna ti lembu rengkuh. Dupi bilih teu percanten kocap kaula mah cobi dangukeun rencang kuring pikeun nyarios. Kocapna Laraswati harita. Mang Tatang nu ngadangu tembal kitu wuwuh yakin dupi naon nu dikocapkeun Laraswati teh ti bangsa manusia. Lain bangsana kaum lelembut atanapi dedemit anu bade nyiksi kudi ku cara ngakalan ka manehna para mitra. Bapak, iya Dadang Bapak. Panginten di dinya teh Bapak Dadang. Tulungan Dadang Bapak. Dadang palai wangsul, Dadang palai tuang sangu. Dupi salatri Dadang teh Bapak di dieu sareng teteh Laras. Mun tuang sakadar sesati sato kelong nu marantunan 2 ti leuweung. Kocapna cep Dadang harita. Di mana dicarioskeun para mitra? Ieu Mang Tatang teh masih can kapanggih hiji liang nu ukur cekap abus keur sajalmi hungkul. Dupi saha wae muntos abus ka eta liang teu bisa hanjat deui ka luhur dumeh di jero eta liang teh mangrupi hiji rohang paranti dibunikeunana barudak anu dirawuk kelong wewe. Bari eta liang jeung dasar taneuh teh mun cara diukur ku tangtunganana jelema antawis 15 jelema gede nangtung bari undak-undakan. Mang Tatang anu tos ngadangu sora cep Dadang wuwuh yakin murang kalihna masih salamet. Teu dijadikeun cara wadal atanapi sajabina ku eta kelong wewe. Ayeuna hatena longsong, cenghar jeung leungit rasa salatri dumeh palakiahna tos diijabah sanaos masih can pajonghok jeung cep Dadangna. Kasep Dadang putra Bapa, antosan kasep Bapa bakal nulungan aranjeun. Nanging Bapa terang ieu teh kedah ngalangkung ti mana supados Bapa tiasa nempungan aranjeun. Di dieu meredong pisan dupi Bapa ge ninggal sakuriling teh rang-rang rong-rong kasep. Waler Mang Tatang nu harita silih tembal jeung murang kalihna. Dupi Mang Tatang oge bingung kedah ka mana deui ngalangkung sedengkeun sora murang kalihna aya dina eta rohang. Nanging disak-serak bari jeung rang-rang rong-rong oge leumpangna. Masih teu acan keneh wae kapendak asal padumukan ti eta sora para mitra. Ti handap Laraswati nembalan deui jeung nuduhkeun ka Mang Tatang.
supados dipilarina hiji liang nu janten marga panulungan. Nya harita antawis nu bade nulung jeung nu ditulung silih tembal mikeun totonden pikeun kaluar saenggalna tina panyanderaan dedemit di alamna. Kang, cobi akang ngalangkah rada ka tengah. Dupi aya liang anu cekap abus pikeun sajalmi hungkul. Lalaunan weh akang neanganana, numawi bilih akang ti kosewat. Numawi leueur pisan ieu gua teh Kang. Bujeng di luhur. Numawi diadap oge sami leueurna. Kocap Laraswati ti handap ngawartosan ka Mang Tatang nu kedah rada ka tengah dina ngalengkah. Sabab ukur didinya hiji-hijina marga panulungan nu dimaksa dina ieu carios para mitra. Para mitra kaum dangu nyarioskeun Nyi Katinem. Harita di wayah isuk hayam jago geus kongkorongok, manuk-manuk reang kadangu nu ngabubuhan di tangkal jambu. Sadana nu pating ceruit ditambih jagat gelenglang nu hartosna taya jagat pihujaneun. Nyi Katinem nu sasapu di palataran mupulan runtah teras ditumpek ka piruruhan. Binok nu harita oge nuju dihawu nuju nyangu anjeunna teh. Campego ngantosan asak keur ngeusi beuteung. Teu lami hawar-hawar kadangu nu gunem catur di palataran. Nu teu sanes harita aya juragan obro bari pakupis nempungan ka Nyi Katinem. Nyai, dupi ka mana tatangna? Saurna nuju teu aya di buminya. Tarosna juragan obro bari pakupis oge keo ngahaja nyangrok bari ngaheureuyan ka Nyi Katinem para mitra. Sumuhun juragan. Nuju sabaleuweung. Panginten pageto oge wangsul. Pangi kitu mah mun penting panginten taya baturna kulam teh nyanyi. Aya pun bibi juragan. Binok samentawis nyarengan dugi Kang Tatang wangsul. Binok aya di dieu. Sumuhun juragan. Dupi kumaha kitu juragan? Akang menaros we. Dupi nyai teh kamaripan saurna bade ngagadikeun suweng ka Pun Bojo. Sumuhun juragan. Dupi tos wangsul Nyai Maryatina. Ya Pun Bojo mah teu acan wangsul. Dupi akang mah ka dieu oge. Maksud teh akang bade nulungan ka nyai. Ya ieu mah sanes bade diecang nambutkeun, sanes oge bade nampi gadean suweng. Dupi akang mah karunya we bade masihan. Tur nuhun, pami bade masihan mah juragan. Nanging panginten samentawis ieu mah abdi kaleresan nuju teu priyogi sanes nampi kasayan juragan ieu teh punten. Yes, ieu simpen we Kang Yai. 100.000 atuh lumayan cekap pikeun semingguan mah. Ieu meser lalauh samentawis saroge teu acan uih mah. Nya wios ke palai jajan mah ka akang we nyi bantu nyarios. Ya cepengan ku ya. Aduh juragan, teuing Noel gadong kok atuh nyerenkeun acisna. Moal atuh nyai, mulai nu wantun ieu urang dieu mah, sanes akang bade kumaha oge ka nyai. Tenang we nyai mah tuh, tenang. Aduh juragan, lepaskeun juragan. Mung dicepengan leungeun abdi. Nyeri juragan, dupi bade naon juragan? Teu, dia ge cep nyanyaina, rada caketan ka akang. Akang bade ngareos kadap, dia. Halim juragan. Aduh juragan. Tong dipaksa kieu juragan. Sok ararata kana cepil pami diharewosan teh. Aduh juragan, lepaskeun abdina hese bade ngalangkah. Aduh bibi, tulung bibi. Nyi Katinem merikat ngageuri ka Binok. Dume juragan obro nu nyepeng panangan anjeunna bade ngambung atanapi nyium ka pipina. Teu lami Binok kaluar, lumpat jeung narik leungeun Nyi Katinem tina genggemanana juragan obro dugi kaleupas. Dinaonkeun ieu ku jelema ieu? Hah? Heh, obro, juragan demek. Nanaonan maneh teh isuk-isuk ieu ngaganggu geureuhna Tatang. Notorogan pisan jadi jelema teh culangung sia teh obro. Indit itu sia teh. Hayu indit ayeuna.
munte indit dikelun ya wargi-wargi supados merul ngagebukan maneh dupi geus ngaganggu geureuhna tatang itu indit teh naon sama urang bari lagi jelema teh jug-jug datang ke pugu beri ngecebret juga manuk urang mah ka dieu teh bali niat hade masieun ka kepelan keur sinem dumeh kamari ka imah urang nya ari teh ditampi manuhun atuh lumayan urang ge keur meuli udut teu kudu dipaksa ge bakal indit urang ge dumeh aya buta hejo ieu nu keur ngancebret nyi kemu aya butuh nanaon kantun wawartos we ka Kang nyanyi tebutuh ditu tebutuh bantosan ti maneh bari nage juragan Demak geus ditu tong palar di hareupeun urang teu guna bari nage ditu indit ditu ayeuna indit Ceuk Binok bari nangtung ngajurungkeun mulang ka juragan Obro wandana kerung jeung kehe ditambih pipina camihmil nya juragan Obro ge indit dumeh kaganggu ku Binok dina anjeunna bade ngambung kana pipi nyikatin tadi Neng Nong para mitra hapunten dongengna ka bujang Neng Nong insyaallah urang lajengkeun deui dina seri kalimanya para mitra sakitu panginten anu tiasa kapihatur dina ayana sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.